biar gue lebih semangat lagi bikin kontennya. Jangan lupa klik loncengnya biar dapat notifikasi. Lamun urang geus gede, rincik hiji-hiji, jimat urang rarangkeun ti hareup, reup peuting si Nyai Sare. Re kumaha urang rangkul sing tarapti ti tinggal raraina naha bet emut mutiara naka tembong bongkok lalaunan bari antelkeun si bakdu dudut tali kutang suaikeun sampingna naha bet bala aduh.